Tah ieu. Wawa mau ke si anyun ieu. Kemana kemana teh nya? Irung muka yang nyun. Nyun, weta heula nyun. Ah. Nyun, ini ada nyun. Kali ini nyun. Ah. Nyun, kalian beak aing. Oh, oh. Nah, nyun. Ya, nyun. Nyun, nyun. Edan, kopi aing sampai beak kieu. Wah, wah, wah. Baranian amat nih jelema. Ah. Dinya ho mah aing belum kumaha. Bapak. Ya. Capek aing dina ge. Wah. Pokokna mah amun kapanggih, wah, dibabak koy. Wuh, tak. Duh, duh, duh kopi deui bae mah aing hap. Eta si Anyun terasa begitu gitu teuing. Tadi mah aing ngopi ngeunah amat tak. Sampai diletakan ku gelasna ge edan. Ke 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 woi woi ke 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 ke. Eta tah aing teu ngeunah teh jalan tadinya. Aduh. Aing di jalan mana cagak di. Makin ya. Song se anu kosong kudu di ese. Oh iya kudu ka dieu aing numpang lah nya. Oke lah. Nah, mantap ya kopi mah. Cuaca biang. Menghangatkan cuacanya. Edan ngeunah amat nyun kopi dia. Beli di mana sih? Edan dia waden amat. Edan ulah kaget dia mah aing durig lain. Aing geceng minum dia minum. Edan boba tadi kopi aing beak dia. Woi, woi, aduh, aduh. Woi, edan ulah asal cabok bae aya hadis nu dina Al-Qur'an dia edan aya aya undang-undangna dia parah amat tolongan dia. Gua resep goblok dia aing mah ngajak aing kelewat aing kelewat. Aduh dia, goblok. Woi goblok. Aduh kenceng amat. Empugan asep minum. Hei. Waduh, saya kok kunaon teh? Woi, kok kunaon dia? Kunaon tah? Oh, enggak bilang. Nyun. Ampun. Bari kok kunaon mah? Kunaon? Bos ada tuh. Woi, kamarana dia Ria. Tanggungan aing tanggung jawab. Nah, dia. Ih, pan dia sih nu udah aing kuduna aing ngarang. Sama tadi, woi bagian aing gila yang ngudak dia. Gara dia untuk si Riko, aing beunang dia. Gila dia sih. Aduh. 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 Goblok hati sama aing kalau nu beunang aduh. Gila dia yang sep. Aduh. Iya sih. Hei, gelaran coba gelaran yang budak naon sih yeuh. Persoalan naon yeuh. Eta ble, si Asep minum kopi aing 2 gelas terus aing kecabok. Terus ngaja tage. Geus ulah kieu ulah kitu. Persoalan permasalahan mah hukum aya di aing. Geus kuari dari tinggal jelaskeun sadetil-detil lah. Oke, mulai di tanya kuari. Si Asep. Aing dia mah minta kopi dong dicabok dia mah kos ieu edan dulu pipi aing gecong dia mah dulu. Dan dia mah. Bukan duit dia. Ada iya amun amun ka Resident Evil mah digocap deh ieu. Bikin sih jeung berobat ngarang. Kucing tuh dulu. Karunya. Nah. Mana bang? Nah, tah, kan geus mah. Kieunan jalan aing nyeri yo, si Asep teh tadi ditimpuk dan burung tah, ditimpuk, timpuk. Iya mah. Tadi kata bikin berobat dia. Karunya tuh dia beungeutna. Yu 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 yu. Lah aing cager ku duit mah. Be, kumaha di aing nih? Naon deui? Dia kunaon? Anu tadi di tonjok. Saha? Tadi. Tonjok mana? Bopeng gitu jeung ditu nya kumaha lagi mah nih. Ayo tapi ngeri yo di. Ngeri. Oh, Kok bikin kok. Jadi Jeung berobat heeh karunya. Ya Allah, izin berobat aja. Alhamdulillah amin. Kembali kembali deui duit aing. Weh, Nun. Sorangan. Nyeri yeuh beungeut aing yeuh katonjok sorangan. Iya. Jeung berobat aing teh yeuh aing met met duit lah. Iya. Ya. Nuhun ya. Gini ya sih, Sep, aing rugi belah. Iya geus sarua Asep ieu. Aku dan kabeh ibadah lah salah kabehan dia. Naon jeung pisan? Dia rieu. Wah.